Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad, ate ofisial di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amilah. Kalayan diwuwuh kukobul anu maha agung, dibarengan kupang ijabah anu maha kawasa. Diiring kukadedeh kanya gusti anu maha suci, urang ayuna masih keneh tiasa ditepang dangu kendei. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Bedog Iblis. Ayeuna kantun bagian anu kadua nanya pamiarsa. Ieu dongeng Bedog Iblis mangrupikeun rekaan Kang Asep Rudiat Pajrin ti Palihan Bogor. Kangge Kang Asep Rudiat Pajrin ngaturkeun rewunuhun laksaketi kabingahan. Rehna parantos ngintun ke naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel AT official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geus subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nginghilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitunya, upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadei dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamangnya. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Bedog Iblis bagian anu kadua. Kamari teh nembe dugi ka si Bewok jeung si Botak keur adu hareupan ngalawanan si Paser kudana si Lahem. Kumaha salajengna? Sor cikopina betot simbutna. Pagan heula tali kolorna bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung des. Nempo baladna kitu si Bewok anu harita keur aya di tukangeun si Paser gentak ngakeumbatkeun bedogna rek ngabongohan anu nyaksian kana eta kajadian pada-pada narahan napasna kusabab ngarasa melang nyaksian si Paser anu keur kaancam bahaya tapi saurang oge taya nu wani nyarita sumawona ngayakeun tindakan mah. Rasa kasieuna kadua urang begal ngelehkeun rasa kamelangna ka si Paser. Hiung, wush. Bedog ngahiuk bangbaraan si Paser siga anu teu nyahueun ayana bahaya anu keur ngancam kasalametanana. Des-des wadah. Ngadadak si Bewok ngajerit. Ngajerit teu pupugu. Bedogna ngaceng jauhna keranan. Akhirna eta bedog deh, sereng, nancep dina salasa hiji tangkal jauh. Sawatara eta, di jero warung, katembong, sila hemah, keur anteng be, mesekan kulub suuk. Saterusna suuk-suuk anu menang mesekan teh, dialung-alungkeun ka luhur sirahna. Serta capluk-capluk, dicapluk, kubahamna, mangsa kulub suuk geus ngalahyang murag deh. Sedangkeun si Bewok mah harita teh ngadon kekerepekan. Nalika si Bewok kekerepekan, teu talangke deui si Paser malikeun badanna. Anu saterusna mah nyurudup kana beuteung si Bewok. Teu antap parah deui siung kuapung kuapung kuapung. Awak si Bewok disurudup ku si Paser nepi ka ngajengkang nangkarak bengkangna. Sanggeus si Bewok ngajengkang, si Paser nyarenteng nyampeurkeun. Sukuna totojer kana beuteung si Bewok. Si Bewok teu walakaya, manehna bati haharagungan we ditincakan ku si Paser.
Si pasar ngajerehem tari. Sanggeusna nempo aya dua kanjut kundang anu murag tina pesak bajuna si Bewo. Saterusna dua kanjut kundang teh digegel sarta dibawa ka jero warung ku si pasar. Sanggeus mikeun dua kanjut kundang ka Silahem. Saterusna kuda bodas jangkung badag teh anu ngaranna si pasar nyuruntul deui ka palebas si Bewok anu harita keur kokosehan. Si pasar ngangkatkeun kadua suku hareupna sarta ngajerehem tarik pisan. Si botak anu tadi geus namru ayeuna geus mimiti ngoneal budang deui. Cih. Caprot teh cicidu. Getih beureum lalambaran pacampur jeung cidu. Kurang ajar. Dewek nepi ka ompong kieu gara-gara ditejeh ku kuda edan sia. Guru tu si botak anu rada balelo ayeuna mah sorana teh sabab huntuna punglak lima siki alatna ditejeh ku si pasar. Wok. Urang tinggalkeun wae euy ieu tempat teh wok. Urang laporan ka Ki Jalun. Mal untung pandeuleu ngalawan kuda edan model kieu mah wok, hayu wok. Si botak ngagorowok ka si Bewo. Hayu tak oi, dewek ieu meuni nyeri ieu do, kanjut. Kantong semar ka jejak ieu ku si kuda ontolohon hayu wok. Tembal si Bewo bari ngunial hudang. Saterusna mah duanana nyampeurkeun kana kuda tutumpakanana. Tapi acan oge nepi kana kuda anu dua, si pasar geus nyuruduk nubruk dua kuda anu ngajadikeun kudana kalapur duanana. Tali-tali panjang cangna nepi kalalesot awahing ku tarik-tarikna tembragan si pasar. Sanggeusna dua kuda kalabur, si pasar malik deui rek nyerang ka si Bewok sarta ka si Botak. Anu duaan teu mikir panjang deui, terus wae bretak. Lalu umpat patarik-tarik. Swiwit. Kadenge sora nu ngahuit di jero warung, mangsa si pasar katempo rek ngudag ka eta para begal. Akhirna si pasar balik deui, teu tulus ngudagna. Anu saterusna mah depa dina handapeun salah sahiji tangkal kurut samemena cici. Di jero warung, sarerea anu aya di dinya nyaleumpeurkeun ka Silahem anu akhirna masih kene anu harita masih kene diuk dina salasa hiji bangku sabari nyeuneut udud. Hatur nuhun den, hatur nuhun pisan. Kikuwu teu sirikna dodongkoan ka Silahem teh. Ah, ulah nyebut Aden ka kuring mah. Da kuring mah lain Raden barina oge. Silahem nembalan tenang kacida. Mamang warung. Ieu anu mamangnya, ieu sok mangga ditampi mamang. Silahem ngadon ngasongkeun salah sahiji kanjut kundang anu aya dina leungeuna ka Mang Raja. Duh, hatur nuhun pisan, Jang. Hatur nuhun. Mang Raja pohara atawheunana, mangsa nampanan duit anu diasongkeun ku Silahem. Sawangsulna mang sami-sami. Tembal Silahem sabari mesem. Tah, anu ieu mah anu mamangkuwunya tadi mah asana teh. Silahem ngasongkeun kanjut kundang hiji deui ka Kikuwu. Nya, hatur nuhun Jang, hatur nuhun pisannya. Kikuwu oge kacida atuhunana. Ih, tong nyebut jawara komo Raden mah nya. Ngaran kuring mah Lahem Kikuwu. Sebut we Silahem. Itu kuda kuring tuh anu itu tuh. Anu tadi narajang kasih botak jeung kasih Bewok ngaranna si pasar ki. Silahem antuk nama ngawanohkeun dirina jeung kudana kakiku. Muhun Jang Lahem, muhun. Sakali deui hatur nuhun pisan nya Jang. Parantos kersa nulungan aki sareng nya khususna warga Pilemburan ieu. Kikuwu nganuhunkeun deui ka Silahem. Tapi Kikuwu, lembur urang ayeuna kaancang ku bahaya kieu carana mah Kikuwu. Kadenge salah saurang lalaki ngagorowok di tukang. Kaancam kumaha maksud maneh teh Hapid? Kikuwu malik tumanya. Lalaki anu disebut Hapid maju ka hareup. Ih, apanan si Bewok jeung si Botak pasti bakal laporan ka si Jalun anu jadi pamingpinna. Nya ku ayeuna kitu isuk jaga ninggeto oge.
Pastina karaman ajag siluman teh bakal nyerang kaya lembur meureun kikubu. Ngadenge omongan si Hafid anu samodel kitu. Kabeh anu araya di dinya silih reret. Anu saterusna mah pating haruleng. Ayo napa? Ngabenerkeun kana omonganna si Hafid. Iwal ti silahem we anu katempona kalem teh. Sadayana janten kumaha teh? Kekek balikannya biasanya. Sadayana janten sabaraha ieu teh mang? Tilas tuang abdi mang? Silahem nanya kana boga warung nyatana Mang Raja. Ah, wios jang lahem, wios tekadah dibayar. Mamang mah rido ieu. Ku disalametkeun jeung ditulungan oge mamang mah geus kalintang bingahna, Jang. Tembal Mang Raja. Ai, ulah kitu ah, Mang. Apanan mamang mah icalan. Sareng deui kuring mah. Kuring sur oge tadi barang dahar teh mah nya moal dibayar mamang. Silahem siga nu teu panuju lamun ulaheun mayar teh. Leres jang leres wios tekedah anggap be tos ditawur ku artos anu ieu. Mang Rajab ngacungkeun kanjut kundangna. Nya ari kitu onaman mah teu nanaon atuh mang ah. Duh kuring janten isin ieu teh mang. Nuhun atunya mang. Silahem nyerengeh bari garo-garo teu ateu. Punten. Ieu kunaon mamang-mamang sadayana anu araya di dieu? Katempona teh ku kuring siga anu baringung jeung kasieunan geuning mang. Aya naon ieu teh mang? Silahem ngalungkeun pananya ka anu araya di dinya anu masih keneh ngaharulang. Duh, saleresna mah kieu ieu teh jang lahem. Ieu lembur teh aya dina kakawasaan karaman ajag siluman anu dipimpin ku Ki Jalun. Nya Ki Jalun teh hiji jalmi anu kacida talengesna. Sakur-sakur anu wani ngalawan ka anjeuna pinasti bakal ajal perlaya ngemasing pati. Atuh sasasi sakali lembur ieu teh kedah setor artos ka eta karaman. Samalah mah saban tilu bulan sakali kedah seba budak parawan pikeun nyumponan nafsu binatang na Ki Jalun. Kitu tah jang lahem. Ki Kubu semulu mengis sacaritana teh. Terus lamun teu masihan artos sareng teu seba parawan, kumaha tah kira-kirana Ki Kubu? Duh, moal aya nu wantun teu masihan atuh Jang. Margi kapungkur oge kantos tah. Aya tukang warung satu acana Mang Rajab alimnya satu acan Mang Rajab alim setor eta tukang warung teh daya tama diubrak abrik malahan mah diduruk sarang warung-warungna Jang. Jalmina ditandasa sadayana teu disesakeun deui. Ki Kubu dari anak keranan ngajelaskeun kaki ka Silahem. Tah ayeuna lembur ieu teh baris kancam pangeusina Kang Lahem. Sakedong doi karaman ajang siluman teh baris nyerang ka dieu gerak sarta ngaburak barik pangusina nya ngaduruk imah-imahna atuh tulungan we urang dieu Kang Lahem ulah kagok-kagok nulungan. Si Hafid nyuh kana suku Si Lahem. Hudang Kang tos hudang sing tenang heula ulah wakaloba pikiran jeung ulah waka sieun atuh mang. Si Lahem ngahudangkeun Si Hafid. Ki Kubu, lamun diidinan mah kuring rek ngilu cicing heula we di lembur pikeun sabaraha waktu nepi ka karaman ajag siluman datang ka dieu. Keun kuring jeung si pasar anu baris nyang hareupanana mah sok sing tenang nya Ki. Silahem neuteup kaki Kubu. Duh, kantenan we ngidinan pisan mah atuh jang Lahem. Samalah mah nganuhunkeun pisan aki teh kana kasayan manah salira. Ki Kubu teu sirikna meuni ngarontok-rontok we ka Silahem teh. Jang Lahem, mondokna di saung uwa we atuh nya. Saurang lalaki nyelengkeun. Lah. Wa raboma imahna leutik, nya imah warboma leutik. Di imah kuring we atuh Kang Lahem. Tembal saurang deui.
ari mane Jumat? Lain loba budak maneh teh? Gandengan atuh jang lahemna ari loba budak beunceuh di imah mah. Geus di imah kuring bae jang lahem mah ngararebna. Tempas anu saurang deui, anu saterusna mah ribut pada-pada hayang kacicingan ku si lahem. Hei, meung geus tong raribut. Pasrahkeun bae ka jang lahemna. Rek di mana-mana na, terserah anjeunna wae, keun kumaha jang lahemna ulah raribut. Kikuwu gancang ngahulag ka jalma nu keur cekcok. Mangga jang lahem, bade mondok di bumi sawe oge, nyanggakeun ka salira, kumaha salira wae eta mah jang lahem. Kikuwu neuteup ka si lahem. Ah, Wiyoski, kuring mah di gardu ronda wae, ngarah tenang jeung ngarah rineh. Temal si lahem singgah. Anu araya didinya pada-pada silih reret. Tapi antukna kabeh oge eueuh nu wani cacarita deui. Sanggeus kitu mah kebat be si lahem ngoloyor kaluar ti eta warung. Cag, urang tunda heula kaayaan si lahem anu rek ngahaja cicing heula di eta lembur samentara waktu mah. Ayeuna urang kocapkeun si bewok jeung si botak anu harita terus lompat ngajug-jug ka markasna. Sanajan sabari sosoloyongan lulumpatanana, tapi teu burung tarapi oge ka tempat tujuanana. Saenggeus disarangkeh ku batur-baturna, akhirna si botak jeung si bewok nepungan kanu jadi gegedugna anu tayalian Ki Jalun. Ki Jalun pohara ruaseunana, barang nempo kayaan si bewok jeung si botak anu sakitu matak pikawatireunana. Ke. Nah aya naon bewok botak? Meningerakeun kitu kayaan teh, segalain anak buah dewek wae geuning ilaing duan mah. Nepi ka garenjur kitu jeung garareuneuk boga beungeut teh bewok. Ki Jalun rutret kanu duaan, sanggeus nuduaan aya di hareupeunan. Tapi anu ditanya nama batan nembalan kalah pating talamru, anu saterusna mah teu inget deui di bumi alam. Bakating ku cape sigana mah geus lumpat anu sakitu jauhna, katambah-tambah dina kaayaan taratu anu kacidaparnana akibat tejehan-tejehan si pasar. Ngalah malolor didinya geuning ilaing teh. Bohar, coba pariksa euy. Malodar atawa kapihan wungkul eta dua mangkluk atadol teh. Ki Jalun mere parentah ka anak buahna anu ngaran si Bohar pikeun mariksa kaayaan si botak jeung si bewo. Atuh anu diparentah nya eta anu ngaranna si Bohar gancang nyampeurkeun kanu keur patinggaloler. Saterusna mah si Bohar nyabak pigeulang leungeunna si bewo. Sanggeus pigeulang leungeun, saterusna si Bohar nyabak urat beuheung si Bewo. Sanggeus rengse mariksa si Bewo, saterusna si Bohar mariksa si botak. Sarua siga keur mariksa si Bewo. Pon kitu mangsa manehna mariksa si botak oge. Pigeulang leungeun jeung urat beuheung si botak oge dicabakan ku si Bohar. Ngan ukur kapiuhan wungkul ki. Ngan tatu jero nama kawilang parna oge ieu anu duaan teh ki. Ceuk si Bohar sarengsena mariksa anu duaan. Beuh, nya geus garleut jeung saha ieu dua mangkluk teh nya? Saha mangklukna anu geus kumawani ngalawan ka anak buah dewek salaku karaman ajag siluman? Ki Jalun kekerot. Sanggeus kitu mah Ki Jalun nyokot kendi anu eusina cai anu aya di luhureun meja batu. Saterusna manehna nyampeurkeun ka palebah si botak jeung si bewok anu keur kapiuhan. Sanggeus aya di hareupeun anu duaan ge Ki Jalun diuk cingogo. Saterusna mah manehanana meureumkeun kadua panona. Katembong bibirna kunyam-kunyam sigana mah keur mapatkeun jampe pamakena. Telila tuluy manehna ngaragot cai anu aya dina kendi anu saterusna mah cai teh diburakeun ka si bewok jeung ka si botak.
Sima aing, sima maung, aing kasima ku maung. Maung lompat, aing lari, maung tijali ke aing surik. Buah! Guru-guru! Tekung si Lila. Si bewok jeung si botak pating guru sanggeusna dibura ku Ki Jalun. Cari cing heula euy, ulah wakaharoja sia. Dewek rek mubaran tatu jero, tatu di jero ilaing heula euy, cicing. Ki Jalun nyentak kana duaan. Sanggeus kitu mah reup deui. Ki Jalun peureum deui. Bibirna geger nyaman deui siga tadi. Teu lila Ki Jalun ngusapkeun leungeun ka tuhuna kana dada si bewok. Kerejet. Awak si bewok katembong ngerejet si ganu kasetrum. Korejat. Si bewok ngorejat anu saterusna mah jung nangtung. Geus jajag deui katampuana teh. Sareng sieuna ngubaran anu duaan, Ki Jalun katempo empes narik napas panjang dina tarangna katembong kesang anu renung. Tah, Hanso, aya nama gera caritakeun euy. Naon bae nu geus karandapan ku siling duaan teh nepi ka silaing kapiuhanana nalika nepi ka dieu teh sok gera nyarita. Ki Jalun rutret kanu duaan. Duh, kurang ajar Ki. Urang lembur Citamiang teh geus nyewa para jawara pikeun ngalawan urang pihak karaman ajag siluman Ki. Kuring jeung si botak teu sanggup ngayonan jawara-jawara anu geus dibayar ku urang Citamiang teh. Atu salian ti aya kana puruhanana pangabisana oge lain batrak-batrakun Ki. Si bewok pinter pisan dina ngareka caritana teh. Kurang ajar. Nah bener anu diomongkeun ku silaing teh. Botak. Ki Jalun ngareret ka si botak hayang leuwih yakin tayona. Bener pisan Ki. Atuh moal oge kuring jeung si bewok nepi ka raruksa kieu beungeut kuring. Samalah kuring mah ieu tempo huntu salima-lima nepi ka caroplokna Ki. Si botak si ganu enya bae nyaritana ngabenerkeun omongan si bewok. Sajongjongan mah Ki Jalun ngadon ngahuleng ngaraga menang. Manehna mikiran omongan anu jadi anak buahna. Sanajan dina hate leutik namah kurang yakin lamun urang Citamiang geus nyewa jawara pikeun ngalawan pihak karaman siluman ajag siluman. Tapi kusabab nempo kana kayan si bewok jeung si botak anu sakitu parnana mangsa balik ka markasna. Nya antuk nama daek teu daek manehna kudu percaya kana omongan si bewok jeung si botak. Nya geus atuh ari kitu mah. Isukan urang ayakeun balitungan euy jeung urang Citamiang. Urang ratakeun jeung taneuh sakalian tah lembur Citamiang teh. Kagok lah geus cucungah ka pihak urang. Ki Jalun paromanana ngaradak keuneuk tandaning keur ngemu amarah. Satuju Ki, mending kitu lah Ki. Ancurkeun we anu wani-wani ngalawan kakaraman ajaga, kakaraman ajag siluman mah Ki, tuman. Si bewok bangun anu hayang nambahan amarna Ki Jalun. Akhirna mah sanggeus marentahkeun ka si bewok jeung ka si botak pikeun rareureuheulah. Tuluy bae Ki Jalun asup deui ka kamarna barang jeung ngageleberna hiji manuk perinjak anu tita tadi aya di dinya. Kocapkeun di lembur Citamiang anu rek diranjahna. Harita silahem katembong keur didariung ku sabara urang pamuda di gardu ronda. Samalah mah bapa-bapana oge araya di dinya ngilu ngariung ngobrol babarengan. Tah kitu. Ka telengesanana Ki Jalun jeung anak buahna teh Kang Lahem. Anu matak abdi mah ngawakilan barudak ngora di dieu we. Hoyong dipamimpinkeun ku Kang Lahem kangge ngalawan karaman ajag siluman tah. Anu parantos lamit teuing ngungkung jeung ngajajah ieu lembur jang. Salasa urang pamuda sasaadu ka si Lahem. Dupi jumlahna sabaraha urang tah sadayana eta anggota ajag siluman teh Kang. Si Lahem ngalungkeun pananya kanu cikene sasadu.
Anu ditanya tegancang nembalan. Manehna kalah ngareret heula ka bapak-bapak anu air gigireunana. Anu direret Surti gancang nembalan. Ari jumlah nama telangkung ti 40 jalmian jang lahem. Nanging sadayana oge tos barisa garelut apanan sareng arahli silat deui. Katambihan ku gegedugna anu namina Ki Jalun anu kawilang luhur kasaktena. Janten urang lembur ieu teh teu aya anu warantuneun ngalawanna saurang oge jang. Dupi barudak ngora anu aya di lembur ieu cing kinten-kintenna aya sabaraha jalmi. Nya suur jang lahem teu kaetang lah. Tapi kinten-kintenna mah moal kirang ti 30 urang mah jang lahem. Sabot keur kitu kurunyung Ki Kuwu datang bari ngajingjing boboko. Anu araya didinya gancang merean jalan pikeun Ki Kuwu. Ai geus loba jalma geuningan. Katinggaleun atuh kuring teh nya. Ceuk Ki Kuwu sabari nenden boboko dina talupuh gardu ronda. Sumuhun Ki, ieu teh nuju ngolojang lahem. Supados kersa mimpin para pamuda urang Citamiang kangge nyangharepan karaman ajag siluman lah. Anu tangtos nabaris nyerang kadieu Ki. Warebo anu nembalan harita teh. Tah, leres, leres, leres jang lahem leres pisan. Jang lahem upami kersa mah nya pang luluguananeun we barudak teh jang. Margi upami aya anu ngaluluguan mah sadayana oge tangtos kersa sareng warantuneun ngalawan kakaraman ajag siluman teh jang. Ki Kuwu teu sirikna dodongkoan ka silahem. Nya ari kitu mah mangga kuring kersa ngabantu urang dieu. Jeung memang deui tos sakuduna para pamuda anu maju pangharepna dina enggoning ngayonan musuh anu boga maksud rek ngaruksak lemah cai. Silahem dari anak keranan nyaritana. Mun bener barudak ngora di ieu lembur siap bajoang pikeun yang hareupan musuh. Sok we ayeuna mah gerak kumpulkeun kabeh di dieu. Kukuring rek ditalek sakaligus dilatih pikeun yang hareupan lawan anu baris nyerang ka dieu isukan. Silahem nyambung caritaanana sabari neuteup ka Ki Kuwu. Anu diteuteup gancang mere parentah ka salah saurang pamuda anu aya di dinya. Anu dititah gancang ngaleos ninggalkeun gardu ronda. Jang lahem, tah ieu aya supancau sareng cai teh haneut. Cikopina oge aya ketang. Mangga we diopi sabari ngantosan si Hapin ngempelkeun rencanganana jang. Ki Kuwu mukakeun turu boboko. Sanggeus kitu mah silahem jeung anu aya di dinya ngawarangkong saperluna sabari nyaraneut ngadalahar kulub suuk, kulub gedang, kulub batu. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug uluh waktosna kabujeng seep wadia balat ateh ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insya Allah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.